dikumpulkan teh. Iya. Kamari dikumpulkan pernah kabere teh? Kumpulkan teh. Dan ibu harus menang bantuan naon? Karena cici 500. Di. Duka tuh di RT. Berarti RT berarti kan menang. Iya. Menang bantuan. Keringan ngerong sok kene atuh geus menang. Ada tuh tuh mah itu cukup segitu mah. Boga budak. Gaduh. Hah? Gaduh. Ka mana budakna atuh? Tuh aya di ditu di Jakarta tuh bisa uwih. Bisa uwih. Oh, dia anaknya di Jakarta enggak bisa pulang, punya suami tapi sudah tua. Iya. Jadi ya repot. Uh-huh. Tapi jeung dahar mah geus aya. Aya sakedik. Oh, nya hayang loba mah hese. Ih, cenah geus teu kurang ngarasa kulai mah. Nya. Cenah. Nya. Geura uwih. Tos santen heula. Nya. Eta tos cekap kanggo bara dintenan mah. Cok canak. Adahan ieu na. Kanu kadungkeun we ka dieu. Cok cok. Lebetkeun ka dieu. Nah. Ah. Oh. Lebetkeun. Cok di ganong, ganong ieu na. Ieu di ganong. Nah, cok. Nya. Nya sok atuh. Heuwi. Istirahat, istirahat. Ayo. Ayo. Otas di mana mana? Di warung. Bu Mina di mana? Dijapkan, dijapkan. Iya, iya. Ya cenah geus. Berat teh. Antarkeun ka Bu Mina. Mana? Oke, dijapkan. Hah? Ayo ke Panyoman. Nyasok dijapkan. Ayo, sok dijapkan. Ya, Mak. Hati-hati, Mak. Jangan kecepatan. Ya. Ayo, Ustaz. Ya, di dia seberang urang. Tengsi. Ha-ha, ya indung bapak, ya iya induk ibu na, ibu budak na, asli orang dia, orang dia, ya manuk usaha, saroge, dagang manuk, di mana dagang na? Di BJI. Oh, dagang manuk. Beas boga di mah ayah, ayah, mas pernah menang bantuan tuh? Can acan pak. Can menang bantuan? Acan. Oh, jadi can menang bantuan can? Acan. Iya, ima saha ieu ngontrak? Ame bumi abi. Bumi abumi Ece, tapi Ece can Ece can menang ma. Bantuan. Betul. Ya kesok kata Ece gua bi pasien deui. Nya. Mang, mang. Ka. Makasih Pak. Ya, tur nuhun, Ma. Jeung si Mak kade. Si Mak daharna kudu alus. Bere nu alus daharna tah. Dahar. Si Mak bere dahar nu alus, meuli daging. Nya. Amin. Nya, sok atuh. Sing sehat, sing sehat. Ya, nuhun. Ya. Mereka dia itu belum dapat bantuan apapun. Ya, inilah gunanya keliling. Jadi tiap keliling kan ditanya, oh belum dapat bantuan ya kita bantu. Nggak usah dirame-ramein, cepat selesaikan kalau masalah.